Penasaran aing. Cantik. Lumayan, aing mah pusing, panas poe kieu, panas poe. Mana eta tadi luar? Eh, yuk. Eh, eh. Tadi ningali ieu teh. Naon hayam? Ayo, awewe geus duaan. Hah? Sigana penghuni kosan nu anyar urang mah. Awewe nu mana ieu? Dua nu rambutna sakieu, nu jadi sakieu. Halus teu? Amazing. Amazing. Asli. Mana? Lauk coy, lauk. Kieu sih lauk, lauk, lauk. Bener aslina. Ayo nu kosan nu saja mah yang sarapal ieu mah anyar ya. Sabra, sabra urang. Duaan, pondok sakieu. Duaan. Duaan aing kumaha ieu tiwan ieu? Ya. Mana arek miluan mah? Urang moal kepikiran wae ku hari. Ada si ieu mah da bucin atuh. Siapa? Ieu duaan. Kumaha bos, boga kanyaah ya, aduh. Geus lah, teruskan coba. Ieu mah berarti milik urang we duaan ya. Sok we. Cenah naon? Ah, nu bucin mah. Geus tinggalin nu lain. Kau aja lah. Lalaki mah kudu bucin. Lincah. Oh. Ah, mah. Mana ayo? Tadi main tinggal dia tinggal dia mah. Pira mah? Ayo di dieu wae. Hah? Di dieu. Di dieu we lah. Terus di dieu we, bucin mah. Tapi urang hayang ngilu kumaha tuh? Ini cicing di dieu. Yang usah. Ayo wah. Ayo. Semangat ya. Kosan Pak Ridwan dia nama. Semangat. Aing mah ngajakan teh ka awewe deui awewe deui. Iraha ngajakan ka mall kitu nya di jajanan. Anjing lieur aing. Yeuh, Bu. Hah? Tapi lu alus mah lu hade ieu nya. Sana ye. Piraku mun ka awewe kebawaan mah. Heueuh nya bener. Bawaan awe, minuman dingin ge, dahareun, snack snack, snack tong snack nu meunang kamar tahlilan bawana. Nyalakeun Lain snack oyai. Combro kade, sampeu kade Langkasari teh atuh rada. Oh, wow, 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 heuh. Mewahnya dahareunna. Ya. Si aing duit aing aya. Ayo duit teh. Aya lah kamari kata kan receh tah, aya receh tah. Gambar-gambar monyet kan itu. Oke? Gocip deui euy. Oke? Ayo mah jeung isukan euy. Aing geus. Eh. Nya geus urang ka warung lah nya. Heeh, wae wae nya. Tong teuing ye. Heeh. Aing era sorang ka dituna. Kan main nyahona. Heeh. Oi, ah. Ka mana? Iya biasa rek. Nontrok itu tuh biasa cenah aya harim euy. Impor si Bowo. Alus teu? Teu nyaho can katingali ge. Can ningali. Urang milu atuh. Ih milu wae sih mah. Aya atuh urang teu boga kabogoh ye. Bawa susu di goblok. Ayo. Ayo milu ah. Nya belah mana sih? Di Cibowo di mana cenah? Apa tuh? Apa gitu? Ih, geulis ya. Ayo ke mana? Hah? Mana wae saya malah. Sambeunangna we nya. Meunangna we daekeun. Urang daekeun tuh daekeun mah kan teu ngeunaheun. Ayo kita. Yuk. Assalamualaikum. Neng. Aduh. Neng, punten nih. Teh. Mendingan geulis ya, ya Allah. Duaan wae Neng itu Neng. Teh aya sana deui. Teu aya. Kan itu naon damel apa? Kuliah, ah. Kuliah? Dua nana? Nya. Sami atuh abdi kuliah. Di Parpatan kuliah. Bisa. Neng gitu. Padahal tadi teh ieu rencangan anu rada jangkung-jangkung eta. Oh. Jangkung sih. Ayo ieu sudah laporan ka abdi teh. Oh, gitu. Yo sudah. Aya awewe alus lah, makanya abdi penasaran. Bener ge geulisnya tadinya. Aya ati mana? Hah? Ati mana? Abdi asli di dieu. Oh, asli di dieu. Di dieu neng aya naon, aya nu ngaganggu, lapor ka awe nya. Gampang komo nu tadi tah nu jangkung-jangkung. Oh. Tuh aing eta mah gampang neng lah. Aduh, ya aja geulanya tatoan. Waduh, aya. Alhamdulillah. Eh, siung si gigi nya. Yo. Anjir, ya kagak kagak wau euy. Iya ngacaya. Eh, si Iki. Mantap. Ayo. Ari ieu teh minuman 2 tak apa? Kan ini juga beli 2 tak. Kedua. Oh, lu mantap tiis kieu nya. Iya, teh wau. Ya wah tuh Kita terus kenalan. Ih, urang can kenalan. Anak sama. Eta mana? Eh, Herna, Abo. Iya sih. Geus. Jatah anak ini. Duaan. Iya, saya berarti. Eh, ini saya. Urang mana tuh? Aya ah. Oh, rencangan aya. Aya, aya. Oh, ya? Sebelah. Oh, kamar sebelah. Iya, kamar sebelah. Coba, Bo. Cobanya cuang di samping heula. Sikat, Bo. Mantap. Kewan, kewan, eh. Ya, Bo. Kirain nomor 2. Ah, jong. Teteh. Wah, ini namanya siapa? Jenny. Oh ya, eh. Ieu nu arek bade kenalan. Arek bade. Maha we ai playboy mah tuh. Eh. Teteh, Ulan, kedap, kedap, kedap. Aya naon? Aya nu bade kenalan pameget teteh. Saha? Buset. Iya, nu bade kenalan teh. Mohon teh. Teteh, tos heula abdi aya. Erna. Iya, nu bade kenalkeun teh. Mohon ah, tos heula nya. Ini gardu induk, gardu induk. Ari ate, saha atuh namina? Tah, teh jadi ah, kenalan ah. Gara-gara ini ah. Kunaon jelema teh? Di aya tah di dekat masih Iwan. Oke. Lapangan level, lapangan futsal. Ya. Bawa atuh wajib. Semua klub sampel. Sama bawa. Siap. Bawa kemana, Bu? Nggak diajakan. Eh, Ari Babang keur naon ieu? Siap. Nah, Ya, diajak. Neng di dieu tadi. Mantakna Babang lamun rek ngajang teh tong kemana-mana. Neng mah di dieu teu kemana-mana. Ieu Bang, tingali. Lancingan tapi ka logor. Babang teh kitu deui wae. Push up, Bang, push up, push up. Push up. Push up. Ayo, ayo. Kasih boya anjing ya, aing ya. Ayo, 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 push up, push up, push up, push up. Ki, ah, aing mah. Ayo, orang mangkat heula ah. Ya, aing. Sekarang bobogohan heula nya. 10, 2, 3, Apa aing? 4, Yakin ini mah bener. 5, Aduh. 6, 7, 8, Apa? Suka aing lama lah. 10. Allahu Akbar.